Kamera rolling. Action. Jelas dia. Sakman. Kak, ayo maliar dai. Mana warna cai? Naon cai warna dewo? Bab warna cai maksudnya? Oh, bab warna cai. Oh, ari cek mamah aing aya 7. Ari cek bapak aing mah aya 8. Nu mana nya? Nu bener. Ari di perukunan mah aya 7, pai. Mun teu salah. Naon kitu nu katujuh? Ari nu katujuh mah bab warna cai mah cai hujan buah. Oh, emang pernah kitu hujan buah? Huh? Pernah meureun pai, aing teh teu nyaho. Hujan buah naon jing? Woi, pai, hujan buah nah. Hujan es lain hujan buah-buahan. Naon jing? Teu ngarti aing mah. Terus teu ngarti malah. Terus nu bener aya braha? S9 nu bener mah. Ih, kumaha jing? Tadi cenah aya 7. Mana sih nu bener? Tanyalah pada itu ada mang muslim. Woi, sakban, ndak mana anak? Balik sekolah aing ka imah. Ih, aing di mana lah? Oh, Sakman. Enak naon kitu maneh? Teu nagih duit aing. Emang kunaon? Muslim puguh meuli baso ka aing. Duitna duit palsu. Duit palsu. Oh. Pan bisa teu ka nyaho anjing ku maneh. Teu nyaho. Sulap meureun aing ku manehna. Huh? Hipnotis meureun lain disulap. Kumaha aing bae lah? Anggos, eta mah urusan mana? Rek kumaha aing teu ngudag dunyana. Sedangkeun rukun Islam nu kalima utuh nu badana. Nyur aing hayang ngarogoh geus. Sisut jasa ku ari mah. Para rusin jasa. Ieu mah. Assalamualaikum, Bah. Hei. Waalaikumsalam. Bah, sia aing ngora keneh. Ih, oh gitu. Mang, kami mah liur. Nah, siapa datang-datang? Aing ge liur sarua teu boga duit. Huh? Kami mah lain liur teu boga duit, Mang. Oh, mamang ge nyaho. Budak leutik mah moal mungkin liur teu boga duit. Oh, Mang. Liur kunaon cenah? Ari warna cai aya braha, Mang. Naon cai diitungan ngacape-capek kaitung ge moal. Bab warna cai. Oh, bab warna cai. Emang kunaon? Cek mama kami cina, warna cai ayat 7. Terus cek bapak kami ayat 8, Mang. Mana sih nu bener? Oh, ari nu bener mah. Terus cek si Azga ayat 9. Ai, loba amat. Oh, Mang, mantapna kami liur. Emang cek mama Ipai bab warna cai anu ka 7 naon? Cina mah cai hujan buah. Terus cek bapak Ipai nu ka 8 naon? Cai kopi cenah. Cai kopi? Hah? Tah, nu bener mah cek si Aska aya 9. Naon kitu nu ka 9? Nu ka 9 hayang nyaho. Menikmati kopi cap kupu-kupu. Jelas alamat barudak. Hah, liur-liur sia. Goreng dia. Naon kasep kitu dia? Dia dua moal saing demong. Dia meuli baso. Make duit palsu. Alamat palsu. Huh? Kiraha aing bari alamatna. Meuli baso, cing. Kareka aya kaculi. Oh, meuli baso. Mana ge kira ka ditu? Aing nungguan di dieu. Dia ngajak kelut. Assalamualaikum.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun parantos sadayana anu nalungkeun bilem-bilem kami, bilem pendek bocah pasar Tiong TV di Kampung Ciputat. Hatur nuhun sadayana anu tos subrek, tos like, komen, sareng share. Tong bosan-bosan, insyaallah kami film anu selanjutnya bakal di episode gendai. Insyaallah film seterusnya mah menjadi arek kayak film-film tentang buanaan ta. Masih menjadi siluman, jadi siluman warai, monster, iber segala. Askana jadi naon? Hayang na. Ajit hayang jadi naon? Jadi kena semua monster. Jadi monster. Ajit jadi naon? Jadi orai, monster. Jadi naon? Ipai yang jadi naon Ipai? Harimau, jadi siluman harimau ya. Ini wae gelut-gelut nak muak gitu. Jadi itu berpaedah na ayah seperti itu cina ayah di cina ayah di mata akhir jadi naon terus kita mau kumaha film selanjutnya deh oh sama arfi episode tuh nih sadayana terus gitu bae lah info-info di kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.